Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini materi baru, halaman domir bergabung, bersambung, mutasil dengan isim. Halaman sebentar. Domir yang dimaksud, domir itu kan ada dua, ada domir mutasil, munfasil, ada domir mutasil. Ya. Yang mutasil itu rumusnya ada 446. Nah ya, jadi domir itu kalau disebut ad-domiru, nah ini ad-domiru ada dua, ada naon? Ada munfasilun, ada lagi pakai ini mutasilun. Kalau munfasil kan terpisah. Kalau mutasil bersambung. Yang ini mah kayak huwa, huma, hum dan seterusnya sampai naon? Nahnu. Tah domir mutasil ieu mah domir empat. Nah, huwa jadi, hiya jadi, ana jadi, ya, nahnu jadi. Nah, itu nu diapalkeun ieu. Nu opat ieu huma jadi, hum jadi, huma jadi, hunna jadi. Nah, eta mah itu juga. Yang enam, anta jadi, antuma jadi, antum jadi, anti jadi, antuma jadi, antunna jadi. Ya. Jadi jumlahnya, rumusnya ada 44. Karena dia mutasil, arti mutasil itu bersambung. Nah, yang sudah kita latihkan adalah harfu jarin bersambung dengan domir 44. Nah, ini yang sudah kemarin dilatih, ya. Bagaimana kalau domir 446 bersambung dengan huruf jar? Maka mirobnya ada 3 baris. Naon 3 baris teh? So kumaha nu ieu? Nah, sebutkeun heula, dia adalah domirun mutasilun. Jadi ini flashback heula, ninggal heula ka belakang supaya kita nanti tahu kita diarah di mana. Domirun, nah nyirobna ieu domirun, nah mutasilun tuluy mabniun ala titik-titik. Ieu mah ada rumus. Kema dina ngirob aslina ulah mabniun ala titik-titik. Ya makan rumusnya. Mabniun ala titik-titik jadi naon? Ya, jadi ismun majrurun bi titik-titik. Jadi sabar baris nyirobna. Nah, jadi kalau domir nempel di huruf jar, nyirobnya ada 3 baris. Ini yang kemarin. Nah, setelah nyambung dengan huruf jar, nyambung dengan isim. Kan ada 3, nyambung dengan huruf jar, nyambung dengan isim, nanti terakhir nyambung dengan fi'il. Kan isim, fi'il, huruf. Nah, huruf jar sudah. Sekarang ceritanya domir 44 ini mau bersambung dengan sebuah isim. Kalau bersambung dengan huruf jar tinggal nyambung aja. Ya, tinggal nyambung aja. Cuma yang diperhatikan domir yang 5. Masih imut do 5? Hu, huma, hum, huma. Nah, kalau mau memperhatikan domir 446
Karena yang 5 itu suka mengalami perubahan harokatnya. Nu 5 teh 1 hu, 2 huma, 3 hum, huma deui baru ieu nu kedah diperhatoskeun mah mung 5 da nu diawali oleh hu dan hu. Ya, kalau dia didahului oleh apa? Kalau sebelumnya ada iya kasroh atau harokat kasroh atau ada apa? Ya sukun, maka si hu berubah jadi iya nu diperhatikan mahi, terus ieu jadi hima, iya jadi him, iya jadi hima, iya jadi tuh tinggal perubahan anak iya mah doma akhirnya jadi. Nah ini gara-gara bersambung gitu, bersambung dengan kalimat sebelumnya. Ada berapa penyebab? Nah, penyebabnya 2. Naon 2 teh? Kasroh dan ya sukun. Domirna sabaraha? 5. Taya nepi ka akhirat moal namihan deui. Jadi kantun apal dan menu ieu mah ya. Karena kalau mau bersambung pasti akan mengalami kalimat sebelumnya teh kasroh. Khusus untuk yang 5 ini ya, nu 5 teh yang itu juga tamahu arah gampil mah ya, nu itu juga tidak huma hum, huma hun, huma hum, huma huna tamahu gitu. Nah beres, ini yang kemarin mutasil dengan huruf jar sudah selesai. Ceritanya sekarang mau bersambung dengan sebuah isim. Apakah ada persyaratan? Tentu kalau bersambung dengan isim mah ada hal-hal yang perlu diperhatikan. Coba lihat di bawahnya. Nah, kenapa? Saya oleh tahu sih tarik suaranya. Patolik kesuping patolik, senang tali patolik. Dan ayah halo-halo dan. Tadi payun kan? Di payun. Oh iya, sok pasana badai mas Pak. Pak Haji. Oh. Dan mungkin yang lain dengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 2 Ya. Domir mutasil atau bersambung dengan isim. Nah, terus Tatbik, penerapan praktek aplikasi. Yang kedua adalah bersambungnya domir dengan isim. dan kenapa harus dipraktik? Karena kita sudah hafal domirnya dengan rumus 4 Cok ibu-ibu kalau sudah hafal mau dipakai apa tuh kalau disimpan di dompet wae mah gunakeun nya kayak pisau disimpan di lemari padahal masih di Mutiara Kitchen nggak dipakai-pakai untuk apa? Gunakan nya yang kemarin digunakan nyambung dengan huruf jar irofnya seberapa baris. Nah sekarang gunakan nyambung dengan isim, diaplikasikan. Terus 1. untuk menyambungkan. Untuk menyambungkan domir dengan isim memiliki beberapa ketentuan. Nah iya ketentuan Yaitu 1. Domir munfasil dirubah dulu menjadi mutasil dengan menggunakan metode 446. Ya jadi ceritanya kalau domir mau nyambung dengan isim gimana? Rubah dulu dari munfasil ke mutasil. Kan hanya domir mutasil yang bisa nyambung, namanya lagi munfasil. Ada munfasil bisa nyambung, enggak kan bisa. Harus dirubah dulu dari munfasil ke mutasil. Dan kita alhamdulillah sudah biasa dan sudah hafal. Terus 2. Isim yang akan ditempeli domir tersebut memiliki beberapa ketentuan, yaitu isimnya 1. Isim yang ada padanya terdapat alif lam, maka harus dibuang alif lamnya. Jadi kalau isim itu ada alif lam, kumaha teh? Buang alif lamna. Tuh, ya Bu ya, buang alif lamna. Misalkan minal nah apa? Baitika.
mau nyambung dengan domir apa? Domir anta misalkan. Tuh, bu anta. Ya kumata kalau mau nyambung seperti ini. Kalau isim yang ada alif laman, nah ini harus dibuang. Jangan ada alif laman. Jangan ada alif, buang alif laman. Nah, yang kedua si anta ini ulah anta robah dengan munfasil jadi mutasil. Anta jadi turunkan ya dia teh jadi ka. Nah, ya. Sok sambungkeun. Sok sambungkeun hasilna naon ieu? Minta. Nganggo mina mah tinggal pakai mina teh kalau ada alif lam bertemu dua sukun antara min dan lam. Kalau alif lamnya dibuang mah min lagi, bukan mina lagi, tulisannya jadi min. Terus min baiti ka, itu hasilnya. Jadi min baiti ka berapa kalimat? 3. Min baiti dan ka. Jadi rumus nukahiji, kalau isim itu ada alif laman, alif lamnya harus dibuang. Tidak akan ada ibu menemukan dalam Quran, dalam hadis, dalam bahasa Arab domir nempel di isim tapi isimnya aya alif laman. Gak mungkin terjadi. Gak mungkin terjadi. Harus tidak boleh pakai alif. Nu asalna ada alif lam, pada nyambung jeung domir, buang alif lam. Baru kamu boleh masuk dan bersambung dengan domir. Domirnya juga jangan anta, rubah kemana? Dari munfasil rubah ke mutasil. Rubah dari munfasil ke mutasil dengan rumus 4. Nah, anta jadi. Nah, udah ketemu. Buang ieu nana baiti teh alif lamna jadi min baiti. Nah, ini hasilnya. Ya Bu, kelihatan? Kenapa tidak mina lagi? Dan tidak bertemu dua sukun setelah dibuang alif lam nama. Kalau ada alif lam terjadi pertemuan dua antara nun dengan lam. Tapi ketika alif lamnya dibuang, nggak terjadi lagi pertemuan dua, tulisannya jadi aslinya min. Apa yang membuat dia kasroh? Kenapa tidak ada alif lam di sini? Karena bersambung dengan domir. Jadi syarat pertama, kalau isim mau ditambah disambung domir, yang ada alif lam, buang alif lam. Berarti alif lam tambahan, ya Bu ya? Alif lam. Tadi dulu alif lam teh ciri isim. Mual mungkin ayat tulisan minal baitika mual. Contoh salah. Bisa. Minal minal baitika mungkin deh. Ya? Mungkin deh domir nempel di isim tapi isimnya masih aya alif laman. Ini contoh salah, gak boleh. Kalau mau nyambung isim dengan domir dengan isim, maka alif lamnya harus hilang, dibuang. Jadi langkah pertama, bagaimana cara menyambungkan domir ke isim? Domirna ganti dulu dari munfasil ke mutasil dengan menggunakan rumus 446. Setelah itu si isimnya kalau ada alif laman buang alif lamna. Nah dirinya contohnya dirinya mah. Coba lihat contohnya apa di sini. Contoh soalnya al amalu disambungkan dengan huwa. Coba tinggal al amalu mau nyambung dengan huwa. Prosesnya naon cenah? Rubah domir munfasil huwa menjadi mutasil huwa jadi. Nah, terus nomor kedua buang huruf alif dan alif lamnya. Jadi hasilnya amalu
Utamahu hasilnya jadi amaluhu. Ada soal, ada proses, ada hasil. Nah, yang saya ingin lihat adalah prosesnya, dah hasil mah. Ya Bu ya, kita mah tergantung prosesnya salah, hasilnya ge salah. Jadi yang paling penting ilmunya adalah di proses. Soalnya al-amalu tambah huwa, kumaha? Prosesnya rubah domir munfasil huwa menjadi robah dulu domirna huwa jadi tanu kadua buang huruf alif lamnya karena gak boleh ada alif lam. Jadi amalu ditambahku hasilnya amaluhu. Ada? Itu yang pertama. Dua, Isim yang terdapat tanwin maka jadi tanwun isim yang padanya terdapat tanwin, mau tanwin fathah, tanwin kasroh, tanwin doma, maka harus dibuang tanwinnya. Nu mana tanwin teh? Harokat yang keduanya. Harokat yang keduanya. Kalau soalnya amalun, dirinya contohnya dirinya amalun, gitu we harokat tinggal tanwinnya. Tambah naon? Iya. Amalun tamihia hoyong patepang tak hoyong bersambung. Kumakeun carana? Ganti dulu ieu nana mun pasir jadi mutasil. Hiya jadi. Tuh. Di mana ibu terang ngarobah hiya jadi apa yang rumus 446 hiya jadi. Terus isimna tadi mah mun aya alif lam buang alif lam, ayeuna mah mun aya tanwin buang nu mana tanwin. Nah, untuk kita sudah belajar di buku awal-awal bahwa tanwin mah harokat yang kedua, nu kanan nu kiri, nu belah dieu nu belah ditu. Tapi kaburu apal belah dieu belah ditu. Jadi nu dibuang teh nu mana? Nu kadua ulah mana we da kege hasil mah hiji. Tidak boleh dah. Anu kahiji nu kadua teh sok disamikeun mah. Ulah nyimpen aja kudu beda nu kahiji di mana, nu kadua di provinsi iman huruf ieu. Harokat sariri. Nah, nu kahiji nu kadua kudu ditempatkeun. Lain bisi pasti. Ya maharokat ade mantak lamun membuang kita tahu sekarang mah ta eta nu kadua jadi hasilna kumaha prosesna heula ye berarti prosesna nu ieu jadi ha ta nu ieu jadi amalu tuh bayanya ieu soal ieu proses. Nah, nenek dihanap hasil. Non hasilnya, ya kandung nyambungkeun. Amalu jadi kieu. Amaluha tayeu. Ya, jadi nu ieu naonana ieu teh? Ieu nu kahiji soal, nu ieu proses, nu ieu hasil. Jadi kayak ibu ngadamel buku tilu soal, proses, hasil. Nah aya proses segala kan prosesnya domir munfasil rubah dulu ke mutasil. Isim yang ada tanwinnya buang sehingga tuh tanwinnya tidak ada lagi. Jadi amalu tambah ha sok sambungkeun amalu hasil. Jika sami kayak prosesna berarti di dieu ke aya proses. Nah prosesnya lamun dieu mah min baiti. Nah, ya, oke. Jadi baitika. Jadi kayak ibu di buku
nyaratan tilu soal, terus apa? Proses, terakhir naon? Hasil. Nah, jadi amaluhatnya berapa kalimat? Dua, amalu dan syarat pertama nu aya alif laman buang alif laman, nu aya tanwin buang tanwina. Itu syarat isim. Kalau mau disambung domir, nu aya alif laman buang, nu aya tanwina, tanwin teh harokat yang ke, jadi dibuang teh nu kadua, mata nu dibuang nu kadua. Punten ya mas, ayo nu kahiji nah teh dibuang. Keranya ciri ada apa? Eta soalna kumaha lamun contona amalin besia paneta mah amalun, kumaha lamun contona amalin besia tah con ieu nana amalin soal plus iya soalna ieu di dieu ibu serat ieu teh naon soal naon prosesna, baru nanti di situ ada hasil. So prosesna kumaha prosesna? Robah hiya jadi amalin buat tanwin nu mana tanwin kanan kiri jadi kedua badia itu nah nu ieu dibuang. Jadi proses nanti berarti dia amali plus sok sambungkeun jadi kumaha hasilna? Amali. Nah, inilah hasilnya. Ini adalah hasilnya. Ya, ini hasilnya. Jadi saya akan lihat proses. Nu aya alif laman, buang alif laman. Nu aya tanwinan, nah gitu, mau isim hoyong nyambung secara dogir gitu. Terus 23 tanwin patah yang bersambung dengan huruf alif maka harus dibuang tanwin dan alifnya. Nah, kumaha mun soal teh aya tanwinan. Tapi kalau tanwin patah kan biasanya aya tambahan alifnya, Pak. Tuh aya gitu amalan tah. Amalan plus naon didinya? Anta. Tuh. Kumaha sana lamun aya tanwin patah siga dieu? Tanwinna buang, alifna oge buang. Tanwinna buang, alifna taknya anta ganti, anta jadi tuh. Tanwinna buang, alifna buang jadi kumaha? Jadi amala. Ieu teh proses nu ieuna soata baru ayeuna naon hasilna tinggal nyambungkeun ieu tinggal nyambungkeun jadi naon amalaka. Tah jadi amalaka ieu hasilna. Nu aya alif laman buang alif laman, nu aya tanwinan buang tanwinan, nu aya tanwin sareng alif buang tanwin jeung alif. Nah, karena tanwin patah masuk aya tambahan alif di ujungnya, maka dibuang tanwinan, dibuang alif. Nah, seperti itu. Buang alif lam, buang tanwin, buang tanwin dan alif. Contohnya di anak tadi amalan plus anta, prosesnya rubah domir munfasil anta menjadi muntasil anta jadi. Terus biasa ngerubah munfasil sareng muntasil. Oh, huwa jadi ada makom. Dua, buang tanwin harokat kedua dan alifnya. Jadi amala tambah ka hasilna amalaka. Terus 24 isim yang huruf akhirnya tak marbutah maka diganti tak marbutahnya dengan tak mabsutah.
atau mabtuha. Mabsutoh teh melebar, mabsut teh melebar, mabtuh teh buka, marbut mah diikat. Jadi tante anu buleun diikat tek jadi buleun marbut sanes marbot marbut mah sanes marmot teh kekamana we marbut mah diikat ujungna tah jadi buleun marbut tah anu marbut buleun robah jadi mabsut dilebarkeun ujungna jadi muka atawa mabtuh dibuka siri ikatanna dibuka jadi takna jadi tak parahu jadi nu ujungna isim teh aya tak buleun kieu atau tak marbutoh kitu nya rubah jadi tak tak mabtuh tu anu asalna buleun hiji bukakeun tah eta namina ta mabsutoh atau tak maftuhah. Contohna naon Pak? Hah? Coba tinggal as-sholatu ditambah naon? Tah nahnu roba nahnu jadi nahnu jadi cicing saya pasti apa nahnu jadi nah tayeun naon berarti roba alif lam heula we kahiji mah kahiji anu alif lam kan buang alif lamna nya nah ieu takna nah jadi sholat ya alif lam yang dibuang mah alif nu di akhir ya makan alif tengah-tengah toh alif tengah mah apome alif di akhir mun aya tanwin patah sok aya alifan tah eta alifna dibuang ari salat mah alifna di tengah entoh antepkeun tong dirobah cenah asa hayang membuang alif toh dia kepanggih jeung alif hayang membuang toh eta ieu mah omat nu kahiji tadi ulah hilang aya alif laman kan buang tuluy tah ieu tak marbutoh robah jadi tak maftuhah sholatu plusna hasilna sholatuna nya aya sakola teh bahasa Arabna madrosatun nya madrosatun plus marah rame karunya antum tadi bawa-bawa sok madrosatun mau dirubah jadi kumaha lamun nyambung ya robah heula domirna antum jadi dina antum jadi kum dikumahakeun rumus nu genep teh antum jadi tah ieu we tinggal kum tuh madrasatun naon kedah dicakeun tah ieu tanwin teh tapi takna tah eta masalahna huruf anu ujungna ta robah takna kepada tak maftuhah madrasatu ketiga madrasatu anu asalna tanah marbutoh tuh takkir jadi takkir robah heula tah tos kitu mangga sambungkeun kumaha hasilna imakum kita kenal domir nanti madrasatu tukum tuh ketinggal bu ayeuna hasilna ieu nya jadi ke bu tiap soal tiap ke aya latihan nu serat heula ieu soalna ieu prosesna ieu hasilna tuh
Jadi setiap isim yang ujungnya ta marbutoh ganti dengan ta maftuhah atau ta parahu. Ya Bu ya, sehingga nanti tulisannya madrasatu ku. Tuh itu dua kalimat. Ya, ta ieu teh dulu nama ta naon? Marbutoh. Pokoknya anu ta marbutoh anu buleun gentos ku ta maftuhah. Ta parahu cek barudak baheula mah. Ta parahu teh ta yang melebar, maksud atau ta yang terbuka, maftuh. Terus Pak? 25. Semua harokat isim yang bersambung dengan domir ana harus dikasrohkan. Nah, ibu beda nanti Bu. Maka kemarin saya sudah bilang domir saya mah eta wae aya wae masalah teh. Teh abdi mah aya wae masalah sebenarnya. Namun Pak, domir apapun kalau nempel di isim tidak akan merubah harokat isim itu. Nu doma kata ya tetap doma. Amalu kata doma kan? Ya anu fathah begitu nyambung dengan isim tetap fathah. Si domir tidak merubah harokat si isim itu. Lamun soalna patah hasilnya ge patah gak dirubah. Ya. Soalnya doma hasilnya doma semua si isim nanti. Tapi khusus domir saya, apapun isim yang ketempelan saya dipaksa kasroh. Itu ada pemaksaan domir saya. Contohnya kurang contohan hiji-hiji. Naon contohnya Pak? Amalun. Nah, tinggal kira. Ari amalun harokat naon Pak? Tanwin. Tambah anak. So, ieu soal. Prosesnya adalah ganti dulu anaknya. Anak jadi. Nah, ieu gantilah kana. Anak jadi. Ya, biasanya sukun atau patah boleh. Ya. Tambah naon? Amalun kan mau digabung mah buang dulu apanya? Kan setiap isim yang ada tanwin buang. Tah, ieu teh asalna amalu. Amalu tambah iya sukun. Kan harus nama amalui. Ya, harus nama amalui, tapi si iya mengatakan pokoknya isim apapun yang harokatnya apa harus berubah jadi kasroh. Makanya iya mah ngorok tulisan teh jadi amali plus ya tuh nudomah teh dibuang jadi naon kasroh. Tapi ini khusus untuk saya. Mantap, baitun rumah saya dia kasrohkeun baiti. Ya, kolamun pulpen saya kolami kasrohkeun aja. Zaujun suami saya zauji. Ya, baitun rumah saya baiti. Surga saya jannatun jadi ya kan baiti jannati rumahku surgaku. Ya. Jadi domir saya mah akan memaksa isim harokat apapun dia dikasroh ke usaha saya. Ya, wantuna domir saya banyak. Jadi dia maksa pokoknya mah gawe mun bade kasupingan abdi si isimna kudu kasroh. Tu isim teh nyatulah semua bios bade baeus. Tapi kalau domir yang lain mah tidak akan berani merubah harokat isim. Kalau isimnya doma tetap doma, mun patah tetap patah, mun kasroh tetap. Domir saya mah seluruh isim apapun harokatnya harus kasroh. Nu patah jadi iya amalan namun nyambung sedang domir saya kumaha? Biol apa? Baiti, tak iya mun al baiti mun ke domir saya? Oh mau ibang geus kasroh. Nu kasroh mah si Asia teh ataupun ya, nah jaga ngarobi sebenarnya terus kasroh. Tapi lamun sholat tuh inna sholat
tiasa naon sukun atau tiasa fathah. Tapi lamun sebelumna sukun harus fathah. Seperti mah ya, nah harus ya, mah ya. Ya, mamati, kita kembali lagi. Rabbun Tuhan, Tuhanku. Rabbi ilahun Tuhan, Tuhanku ilahi. Itu pokoknya nyambung dengan saya mah. Isim apapun, harokat apapun harus dikasrohkan. Usaha kasroh nanti. Nya, nu doma wae asalna kasroh, nu patah asalna jadi kasroh. Kumaha mun asalna kasroh? Angarkeun we da. Kekedah di Robi. Saha domir saha eta teh? Saya. Ana jadi eta aya nama kenal domir saya teh geuning kitunya, tapi anda teh keun bae da urang eta saya. Jadi ada aturan tertentu. Ada aturan tertentu. Nah, coba lihat amalun plus ana. Rubah domir ana menjadi mutasil jadi iya. Terus buang tanwinnya, harokat keduanya. Yang ketiga kasrohkan harokat isimna. Jadi amali pesiat jadi amali. Lihat latihan kedua-dua halaman 99. Iya, halaman 99. Ayah bu. Tinggal ayat halaman 99. Tak ayat nama belajar nyambung heula we. Bu, kumaha tadi nyambung ke domir teh? Domirna ganti dari munfasil jadi mutasil dengan menggunakan rumus 4 4 6. Nah, yang kedua isimnya lihat, mun isimna aya alif lam buang alif lamna. Isimna aya tanwina buang tanwina. Isimna aya tanwin patah oge aya alifan buang tanwin jeung alifna. Isim yang ada tamar butoh atau dibuang ganti dengan tanawan. Nah, dan khusus domir saya terakhir, apapun isim harokatnya harus dibaca kasroh ketika bersambung dengan domir saya. Nah, ibu lihat halaman 99. Buatlah proses dan hasil dari soal-soal berikut. Coba ibu lihat. Nah, ibu lihat ini kosakata sya'run rambut, gitu kan? Iya mah taharanana bu. Baheula mah rasul masaka sya'run rambut jabhatun dulu ke madrasah. Jadi ti luhur ka handap teh sadayana ditata. Tah ieu mah kosakatana ibu lihat. Sya'run teh tah ieu soal nama ieu. Jadi ibu jangan lihat yang ini bapak. Ieu mah kosakata kau kami hoyong terang ngapalkeun ieu. Teu pernah dihafalkeun. Soal nama iya tinggal nu kahiji sya'ron plus naon? Dan iya tak soalna. Ibu ulah lihat yang ini, tapi lihat yang soal tak iya tak. Nah iya tinggal sya'ron plus. So, cara ngerjakeunna ieu. Contohan cara ngerjakeunna. Sya'ron plus anta. Nah, misalkan soalna sya'ron kan plus anta. Kade ieu teh soal. Ieu teh soal. Tah, bari garisan maka dihandapna aya proses. Naon prosesna teh? Jadi mutasil, anda jadi iya proses tambah naon sya'ron apa yang mesti dirubah? Nu mana tanwin teh? Nu kahiji buang tanwinna, nu aya alifan buang alifna. Jadi tinggal naon hasilna? Jadi hasilna sya'ro prosesna neme
wae Bapak di dieu serat hasil. Naon teh hasilna? Kantun nyambungkeun. Ngan masalahna roh bisa nyambung teh jeung ka. Nah, jadi bukan deh nyeratna teh, jadi nyeratna kieu syarota. Tong disambungkeun roh. Jadi huruf yang tidak bisa nyambung ke depan alif, da, ro, za, wa. Tah ieu teh kenging nyambung ka payun. Ya. Seperti ro nyeratna kieu ulah syaroka nyeratna kieu syaroka. Boleh teh? Gak boleh ro nyambung dengan kaf. Tulisanna biar boleh sana nah hanya mutasil tapi nah teh nyambung. Eta mah tos kudratna pintu ro. Ya, ieu mun fasil mutasil. Mutasi ya dalam mun fasil mah moal ka anta. Jadi nyaratna syaroka. Syaroka. Contohna ieu misalkan dalwun. Nah, dalwun teh ember. Ya, ember saya. Di ember saya. Nah, ieu rada hese. Waktu hese gambil di mana-mana bosan bagaimana? Ana jadi turunkeun we iya. Dalwun jadi naon? Buang tanwinnya. Asalna mah dalwi. Tapi kan dia mah kedah kumaha teh? Nah, jadi dalwita. Sok hasilna kumaha? Dalwi. Nyambung tong sia jeung wau. Tong nyeratna kieu sabab wau mah huruf yang tidak bisa nyambung ke depan. Alif, da, la, ro, za, wa. Tah, ieu huruf-huruf yang kalau bersambung dengan domir tulisannya jangan disambungkan. Ya, harus berdiri Jadi setiap soal yang ditulis di situ pakai mau ngerjakeun didinya ibu. Dina buku tong didinya. Ternyata dina buku mah aya sabaraha baris. Tilu soal, proses, hasil. Ngan lamun prosesna betul, hasilna ge da pasti betul mengikuti. Kan ieu mah tinggal nyambungkeun. Tapi lamun dina proses bulat-bulit susah. Ayo, bosan dia mah lamun proses biasa tapi hasil mah insyaallah lah. Wah, mungkin. Ari hasil teh apa dina proses banyak mah lamun proses biasa bosan. Mun hasilna insyaallah. Mungkin atuh bisa tahu hasil tapi enggak tahu proses mah. Yang dihargai ilmu teh prosesna, yang munfasil rubah jadi muttasil. Jadi kieu dengan rumus cepat Pak. Terus yang ada tanwinan buang tanwinnya, yang ada alifan buang alifnya. Nah, jadi syaro ya tambah ka kumahakeun tinggal hijikeun syaroka. Syaroka eta latihan nu kayak ieu mah contohna heula. Dua nomor we. Roksi. Ya. Soalna naon eta? Aroksi. Kan ieu mah latihan naon itu mun dina tuangan mah ngarosan. Kumaha tos karos dacan. Ngarosan teh salanta. Kaos mah kaos kirang naon? Kirang seueur. Naon eta contohna? Tah ieu nomor 2, serat heula ku ibu di luhur teh si ditambah aku iya. Kade ibu kada siap-siap ngadamel dina buku sabaraha baris? 3. Tah ieu teh soal tinggal naon prosesna tuluy kumaha hasilna. Kantun ngalebetan. Ayo bapak-bapak, ibu bapaknya rapi, tiap soal teh di kurungan siga kieu, di karurungan. Si prosesna iya heula gentos. Iya jadi
jadi nah sok ieu kada dikumahakeun aya alif laman buang alif lam nganamun alif lam dibuang tasdidna ge ical ulah alif lam aya hirang tasdidna mah cicing we toh tasdid mah da kamu teh ada karena alif lamnya kan syamsiyah nya roma kan huruf syamsiyah. Jadi kalau sudah tidak ada alif lam tasdidnya jangan ikut lagi. Jadi hasina soal ina ro si jangan ada tas. Jadi lamun aya isim aya alif lam tulis aya tasdidah dibuang alif lam tasdidnya harus hilang. Jadi hasilnya roksi sok sambungkeun huruf sin bisa nyambung sareng ha nu teu sama itu alif dadarot jawa tiasa sambungkeun kumaha hasilna tu hasilna ro si ha sinnya nyambung dengan ha ro si ha tiasa nyambung huruf ha nu kamari teh ha mah lamun nyambung di tengah perutna heula gendut tuluy kaluhur tuluy nyambung tah itulah kana gapil nya perutna heula gendut nya perut ka handap aya nu nyerata gendut teh di luhur gendutna teh masakana jadi perutna jadi di gendut kaluhur jadi perutna heula gendut terus kaluhur mencos ha jadi ulang-ulang dia set angka 8 ulah hati ulang angka 8 tinggal ibu nyerat angka 8 di mana ke mana. Jadi nulis ha ageung mah kayak kamu nyerat ha ageung sa perut heula gendut kaluhur namanya nyambung biasa bu nah perut gini sok sesate ha ageung margi ha awal mah kan ka dieu kitu nya ha awal atuh ha akhir tinggal kitukeun gitu kan ha tengah nu sok rada ieu pokona yang buat gue gendutkeun heula naonana gendutkeun heula kaluhur tah gitu tah kita set ka handap heula kaluhur karena yang belajar di sini kan ada yang dari nol sama sekali belum pernah nulis huruf Arab kan kamar ge laporan tenang ku dibimbing nya cara nyaratna oge keur dibasa. Jadi setiap soal sabaraha baris? Soal proses hasil. Tah ieu nembe 2 nomor. Kami ibu nyaratna ke nomor 3 ngamintanana. Dan nomor 2 mah atos aya. Nya nomor 3 aya sabaraha soal sadayana Bu? Justru tapi dah masih oke. Ya, ganti. Ulah dikerjakeun di ujung. Pada soal aya hasilna eta dinya sadayana ulah eta mah semua hasil proses. Tah da mah siga kieu. Tadina pabrik teh dek pangdamelkeun kieu tinggal ngeusian mah kita mau di panjang atuh teh. Bubuna tambah deui kana tambah deui awis ya teh. Ya, pokoknya dina buku mah setiap soal ada mah nampak siapkeun kotak sesa kotak aman kotak tah gitu tuh naon Bu tah gitunya siap Bu tah ieu di dia aya naon soal ieu proses ieu hasil serat soalna tidinya misalkan eta tah nembe aro si plus naon kieu teh iya tak gitu Pak dan nya tak dilebetan prosesna dilebetan hasilna gitu nya gitu tadi nu penting di buku biasa buku jadi dia mah proses caranya mungkin nanti ibu bisa tahu sejarah di Al-Quran lamun domnya atau sareng isim ibu bakal terang dulunya dia teh kumaha sebelum bersambung nya nanti apakah dia masih dia atau sudah dina surat teh apakah kamu masih anti atau sudah ki nya kamari mah ki tapi ayeuna mah anti deui nya berarti mun pasil teh gitu domir naros ke domir kan tenang nya apakah dia masih hu atau sudah masih huwa atau sudah hu masih dia atau sudah ha gitu alhamdulillah ayeuna mah tos ha
Oh, atuh bios itu sana. Juga teh masih. Iya, emang kumaha gitu. Oh gitu aya domir mutasi, aya huruf jasa. Nah, gitu ya. Itu nyaroskeun naon? Domir. Isi surat tadi gitu. Bismillah. Apakah kamu masih anti? Aku sudah ki. Demikian pertanyaan. Aduh ayah tanya-tanya punya soalnya jadi ulah ningal ieu tah omah supaya lepat ningal soal ieu tong ditinggal ieu nama ieu mah terjemahna ieu mulai soalnya di pertengahan roksi dua nomornya tangke nomor 3 mah naon jabatin jabatin tak ujungna aya tanwin sareng tak marbutoh berarti ibu kedah ngerobah 2 satu tanwinnya buang terus tak marbutohnya dikumpulkan digentos dirubah jadi tak mana tadi teh tak teh ka mana tak ieu tah tak marbutoh jadi tak marbutoh ada di nomor dan ibu jangan lihat terjemah pokoknya imah hanya latihan saja. Dan saya gunakan latihan anggota badan semuanya terus pada serda terang oke anggota badan teh etanya mana minat teh itu ya soalnya ya siap bu nah, gitu. Tapi ulah wakan ilmu ulah wakan iya ya ini mah soalnya masih polos belum ada domir saya kan saya teh ngalieukeun tadi nu ngadeukkeun ulah wakan saya ulah wakan ngiringan bisi kaganggu ieu lah we mulai tos lancar ieu tah teh domir saya ngahaja ku abi mangke saya mah repot pisan sadana isim dipaksa jadi aya unsur pemaksaan nah nanti soal yang akan datang baru aya saya hati jadi latihan ulah wae langsung anu rumit nu damai heula we jadi si isimna harokatna moal roba karena domir-domir yang nempel di dia teu aya domir sayahannya daya tapi di soal nomor 2 nanti mulai aya domir saya ya jadi kerjakeun heula latihan sabaraha 2 dengan menggunakan soal proses dan hasil teh cara bade nyambungkeun teh kumaha aya cara nu aya alif laman nu aya tanwinan nu aya tanwin sareng alifan buat tanwinnya alifan nu aya tamarbutohan ganti nah tong dibawa ganti dengan ta terakhir domir saya akan memaksa isim yang disambung semuanya berharokat apapun soalnya kalau nyambung dengan saya kasrokat tapi catatan adanya nanti di latihan yang kedua jadi 2 kali latihan siap? Coba kangen kontak-kontak si Yaki hari tama ayah nusok lagi teh muncul apa papurkon kelas A dikotakan di DT Borte maka bu kalau betahan ya dikotakan kejahatan bisa nggak ada mana jangan deh kotakan borna gitu jadi ibu teh tinggal nusia enak tuh di dananya gitu ya mau ayah jual di kotak-kotak kita saya teh kandung kalau betahan koyok mah gitu koyok mah tapi dan tegangin garis oke asal tilu baris ya bu soal proses hasil soal iya proses iya hasil itu tengah kotak kita sampai selesai mau ngakotak mah ketinggal itunya rapi nah tadi na buku mama gawe ada aya boh aya penggaris aya peng tapi kedah Salman ya itu dulu sambung lagi hari